Surat Al-A'raf ayat 111. 111. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirihi wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirihi wallahu a'lam. Qalu. Qalu. Ngomong maraneh naga geden. Ngomong maraneh naga geden. Qalu ngomong maraneh naga geden. Omonganana. Omonganana. Arjih. Arjih. Mugia nempokkeun salira. Mugia nempokkeun salira omonganana arjih mugia nempokkeun salira wa akhahu jeung kadulurna eta Musa jeung kadulurna eta Musa wa akhahu jeung kadulurna eta Musa akhir akhir tegasna kudu ngaakhirkeun salira tegasna kudu ngaakhirkeun salira akhir tegasna kudu ngaakhirkeun salira amrahuma kana urusanana eta Musa jeung dulurna kana urusanana eta Musa jeung dulurna amrahuma kana urusanana eta Musa jeung dulurna wa arsil sareng mugia ngutus salira wa arsil sareng mugia ngutus salira fil madaini bisa pirang-pirang kota di sabirang-birang kota fil mada ini di sabirang-birang kota hasyirina halna sabirang-birang anu kumpul halna sabirang-birang anu kumpul hasyirina halna sabirang-birang anu kumpul jami'ina tegasna sabirang-birang anu kumpul tegasna sabirang-birang anu kumpul jami'ina tegasna sabirang-birang anu kumpul ya tuka maka datang maranehna kasalira ya tuka bikulli sahirin kalawan saban-saban tukang sihir bikulli sahirin wa fi qiraatin jeung eta tetep dina qiraat anu sejen wa fi qiraatin jeung eta tetep dina qiraat anu sejen ari lafad saharin alimin anu kacida pintar alimin anu kacida pintar yafdulu anu bisa ngunggulan eta tukang sihir yafdulu anu bisa ngunggulan eta tukang sihir Musa kanabi Musa Musa ka Nabi Musa fi ilmi sihri dina ilmu sihir fi ilmi sihri fajama'u maka kumpul maranehna fajama'u maranehna tukang sihir fajama'u maka kumpul maranehna tukang sihir waja'a jeung datang waja'a jeung datang saha as-saharatu sabirang-birang tukang sihir saha as-saharatu sabirang-birang tukang sihir Fir'aun ka Fir'aun Qalu ngomong maranehna tukang-tukang sihir Qalu ngomong maranehna tukang-tukang sihir Omonganana Inna sanyanyana Bitahakukil hamzataini Tahkik Angga iya
Bitahqiqil hamzataini. Bitahqiqil hamzataini. Macana. Macana. Kalawan dibenteskeun dua hamzahna. Kalawan dibenteskeun dua hamzahna. Bitahqiqil hamzataini. Macana. Kalawan dibenteskeun dua hamzahna. Watashilis saniyati. Watashilis saniyati. Yang ditashilkeun hamzah anu kadua. Yang ditashilkeun hamzah anu kadua. Wa tashilil thaniyati. Jeng ditashilkan hamzah anu kadua. Wa idkhali alifin. Wa idkhali alifin. Jeng diasubkan alif. Jeng diasubkan alif. Wa idkhali alifin. Jeng diasubkan alif. Bainahuma. Bainahuma. Di antara eta dua hamzah. Di antara eta dua hamzah. Bainahuma. Di antara eta dua hamzah. Alal wajhaini. Alal wajhaini. Halna natepan kana dua dua jalan. Halna natepan kana dua jalan. Alal wajhaini. Halna natepan kana dua jalan. Lana. Lana. Eta tetep pikeun urang sararea. Eta tetep pikeun urang sararea. Lana. Eta tetep pikeun urang sararea. Naon la ajron. Naon la ajron. Estu buruhan. Estu buruhan. Naon la ajron. Estu buruhan. Ingkunna. Kunna. Lamun aya abdi sadaya. Lamun aya abdi sadaya. In kunna. Lamun aya abdi sadaya. Nahnu. Nahnu. Tegasna abdi sadaya. Tegasna abdi sadaya. Nahnu. Tegasna abdi sadaya. Al-ghalibina. Al-ghalibina. Eta sapirang-pirang anu ngelehkeun. Eta sapirang-pirang anu ngelehkeun. Al-ghalibina. Eta sapirang-pirang rang anu ngelehkeun. Qala. Qala. Ngomong Firaun. Ngomong Firaun. Qala ngomong Firaun. Naam. Naam. Puguh bae. Puguh bae. Naam, puguh bae. Wa innakum. Wa innakum. Jeung sanyanyana maraneh. Jeung sanyanyana maraneh. Wa innakum jeung sanyanyana maraneh. Laminal muqarrabina. Laminal muqarrabina. Eta estu. Eta estu. Tisawarehna. Tisawarehna. Sapirang-pirang anu dideuheuskeun. Sapirang-pirang anu dideuheuskeun. Laminal muqarrabina. Eta estu. Tisawarehna. Sapirang-pirang anu dideuheuskeun. Qalu. Qalu. Ngomong maranehna tukang sihir. Ngomong maranehna tukang sihir. Qalu ngomong maranehna tukang sihir. Omonganana. Omonganana. Ya Musa. Ya Musa. Hei Musa. Hei Musa. Omonganana. Ya Musa. Hei Musa. Imma ang tulqiya. Imma ang tulqiya. Anakalana ngalungkeun salira. Anakalana ngalungkeun salira. Imma ang tulqiya. Anakalana ngalungkeun salira. Asaka. Asaka. Kana itek salira. Kana itek salira. Asaka. Kana itek salira. Wa imma annakuna. Wa imma annakuna. Jeung anakalana aya abdi sadaya. Jeung anakalana abdi sadaya. Wa imma annakuna. Jeung anakalana abdi sadaya. Jeung anakalana aya abdi sadaya. Jeung anakalana aya abdi sadaya. Wa imma annakuna. Jeung anakalana kalana aya abdi sadaya. Nahnu. Nahnu. Tegasna abdi sadaya. Tegasna abdi sadaya. Nahnu. Tegasna abdi sadaya. Al-mulqina. Al-mulqina. Eta sapirang-pirang anu ngalungkeun. Eta sapirang-pirang anu ngalungkeun. Al-mulqina. Eta sapirang-pirang anu ngalungkeun. Makana perkara. Makana perkara. Makana perkara. Ma'ana. Ma'ana.
sanana anu aya sarta abdi sadaya anu aya sarta abdi sadaya maana anu aya sarta abdi sadaya qala qala nyarita eta Nabi Musa nyarita eta Nabi Musa qala nyarita eta Nabi Musa carita anana carita anana alqu alqu kudu ngalungkeun marane kudu ngalungkeun marane alqu kudu ngalungkeun marane amrun amrun ari ieu dauhan ari ieu dauhan eta parentah amrun ari ieu dauhan eta parentah lil izni kana mere izin kana mere izin lil izni kana mere izin ditaqdimi ilqaihim ditaqdimi ilqaihim kana ngaheulakeun ngalungkeun maranehna kana ngaheulakeun ngalungkeun maranehna bitaqdimi ilqaihim kana ngaheulakeun ngalungkeun maranehna tawassulan tawassulan karena supaya bisa nepi karena supaya bisa nepi tawassulan karena supaya bisa nepi bihi bihi ku eta ngaheulakeun ku eta ngaheulakeun bihi ku eta ngaheulakeun ila idharil haqqi ila idharil haqqi kana nembongkeun bebeneran kana nembongkeun bebeneran ila idharil haqqi kana nembongkeun bebeneran falamma alqau falamma alqau maka nalika geus ngalungkeun maranehna tukang-tukang sihir maka nalika geus ngalungkeun maranehna tukang-tukang sihir falamma alqau maka nalika geus ngalungkeun maranehna tukang-tukang sihir hibalahum hibalahum kana sapirang-pirang tambang maranehna kana sapirang-pirang tambang maranehna hibalahum kana sapirang-pirang tambang maranehna wa'isiyahum wa'isiyahum yang kana sapirang-pirang tongkat maranehna yang kana sapirang-pirang tongkat maranehna wa'isiyahum yang kana sapirang-pirang tongkat maranehna saharu saharu maka nyihir maranehna maka nyihir maranehna saharu maka nyihir maranehna ayunan nasi ayunan nasi kana sapirang-pirang panon manusa kana sapirang-pirang panon manusa ayunan nasi kana sapirang-pirang panon manusa sorofuha sorofuha tegesna mengkolkeun maranehna tegesna mengkolkeun maranehna kana eta sapirang-pirang panon manusa kana eta sapirang-pirang panon manusa sorofuha tegesna mengkolkeun maranehna kana eta pirang-pirang panon manusa an haqiqati idrakiha an haqiqati idrakiha dina hakikat pamanggihna eta sapirang-pirang panon manusa dina hakikat pamanggihna eta sapirang-pirang panon manusa an haqiqati idrakiha dina hakikat pamanggihna eta sapirang-pirang panon manusa wastarhabuhum wastarhabuhum jeung nyingsieunan maranehna tukang-tukang sihir jeung nyingsieunan maranehna tukang-tukang sihir kamaranehna manusa kamaranehna manusa wastarhabuhum jeung nyingsieunan maranehna tukang-tukang sihir kamaranehna manusa khawafuhum khawafuhum tegesna nyingsieunan maranehna tukang-tukang sihir kamaranehna manusa tegesna nyingsieunan maranehna tukang-tukang sihir kamaranehna manusa khawafuhum tegesna nyingsieunan maranehna tukang-tukang sihir kamaranehna manusa haitsu khayyaluha haitsu khayyaluha nalika ngahayalkeun maranehna tukang-tukang sihir nalika ngahayalkeun maranehna tukang-tukang sihir kana eta tambang jeung iteuk kana eta tambang jeung iteuk haitsu khayyaluha nalika ngahayalkeun maranehna tukang-tukang sihir kana eta tambang jeung itu hayatin hayatin kana sapirang-pirang oray kana sapirang-pirang oray hayatin kana sapirang-pirang oray tas'a tas'a anu ngaleor eta oray anu ngaleor eta oray tas'a anu ngaleor eta oray waja'u waja'u jeung datang maranehna tukang-tukang sihir jeung datang maranehna
maranena tukang-tukang sihir waja'u jeung datang maranena tukang-tukang sihir bisihrin ku sihir azimin anu pohara azimin anu pohara wallahu alam bisawab ilal marji wal ma'ab.